Haldo ku kebal-kebal teuing budak. Haju nama sawah aing nu subur teh ya. Sing pletek, taneuhna bareulah. Haju nama pan aing ge gara-gara halodo beasku mahal-mahal teuing sieun ngakan beas plastik. Pan kur keur marak eta beas plastik. Beasna terbuat dari plastik. Kumaha eta nyaman asup ka lambung aing. Atuh kena lambung aing bekah meureunnya. Pusing aja nama ampun. Eta tah sawah. Jaradikeun parumahan be parumahan. Tuh nu di ditu, nu di pesar. Jadikeun parumahan. Nu di ditu, dijual jadikeun parumahan deui bae. Keunakeun nya. Dekakan beas plastik. Da beukah tah beuteung. Aing ngaloyog lah. Sugan bae aing manggih emas. Asang meuli beas satrek. Alhamdulillah, emas. Sial, sedotan garing. Jadah doang. Mana atuh emas sugan aya di sawah sing peletak ye. Emas. Aku capek-capek teh aing. Dumpat sakitu ge. Asal nama aing geus diet, jada harga sapiring aing. Sapoe. Cuma keur penting naon teh aing, ngamilah. Cau beak saturuy. Emas. Aing mau emas. Alhamdulillah, aing mau emas. Emas ieu mah kudu dicocol jeung sambal tarasi. Mantap. Alhamdulillah. Bersyukur dengan apa yang ada.